Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan temanarupani panikmat ka ulang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam dia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatir, para tokoh masyarakat, bil khusus ka para habaib nu alhamdulillah setiap haul para habaib selalu hadir. Dina sahieu aya habib-habib anu di Jakarta, lahirna tetep Palembang, bagian pempek tetep alhamdulillah hadir di tengah urang Habib Cisoka, tetep aslina Jowo. Aya deui Habib Omean setengah Habib. Alhamdulillah hadir dengan kostum lockdown. Kalayan inayah di Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu urang kumpul tahunan haul ayahanda tercinta anu ke-18 dihadiri paling jauh Mukori, Papua. Ieu lain sambaran, orang Papua bisa maca Quran. Kunaon atuh? Urang Banten teu becus. Eleh urang Papua, masya Allah suarna ngecengi, lagamna hebat, dan lain-lain sebagainya. Asing di Papua Quran, tapi begitu nonjol ngelehkeun Banten. Nah, iyalah, ulah kaget, engke aya kori di Inggris, ulah kaget aya kori di Amerika. Ulah kaget lamun ahli-ahli toriko di Inggris geus datang ka urang zaman Gus Dur, di Belanda geus datang, saha-saha ieu di Amerika geus datang. Ulah kaget, hamba-hamba Allah dakwah terus, teu pernah eureun, teu pamrih kumaha bae. Ulah kaget lamun di Amerika lamun anu arasuk Islam, Indonesia loba langsung kafir. Ulah kaget. Itulah perputaran. Tetapi mudah-mudahan di Indonesia mah
istiqomah di jalan Allah Subhanahu. Lamun tadi ayat suci Al-Quran didengungkeun hampir serupa mana. Nu hiji maca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Nu hiji deui eta keneh. Wallahu a'lam bi muradihi lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Tetap Gusti Allah, milik Allah. Langit jeung geusina, bumi jeung geusina. Nangieun Allah. Langit nangieun Allah, dieusian ku malaikat, malaikat na hamba Allah. Bumi nangieun Allah, dieusian ku Habib Rozak. Setengah jelema. Ya Allah, nu Allah. Alhamdulillah Haji Salim hadir di Cikarang tadi dicaritakeun ku majikanna maot, urang bacakeun Fatihah untuk Ibu Haji Khamsah. Mudah-mudahan dihampura dosana, digakeun tur dicangkeun kuburanana, barokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Jadi nu Allah kabeh. Lamun Allah kabeh berarti atuh kumaha Allah mah. Eueuh ka bingung wali Allah. Eueuh ka susah hamba Allah anu geus deket ka Allah sebab urang datang dari ka alam dunia teu mesen. Lamun mesen urang ieu datang ka dunia, urang mesen kos habib ieu irungna mancung. Nyana meureun mesen aya pengek. Tapi ternyata kan teu mesen kumaha Allah bae. Bentak orang ada ini bahasa wali Allah ngerenjen. Ya Allah anta khaliqul asya wa munabbiruha wa alimul asya wa muallimuha wa ariful asya wa mu'arifuha. Dan selanjutnya bahasa Tuhan Syabul Qadir ngerenjen kana hati. Ya Allah anta khaliqul asya wa munabbiruha. Gusti anu nyieun sakali perkara jeung nu ngurus. Lamun Gusti anu mudabbir urang mudabbar diurus. Nahnul jahil limaslahatina baina yaday. Eueuh kanyaho urang di hareupeun Allah kukumaha ge jalangit tangieun Allah beserta eusina dieusian ku malaikat. Bumi nu Allah nangieun Allah dieusian ku berbagai hambana di antarana urang manusia. Antara malaikat jeung manusia aya pertengahan siapa? Jadi itu kudu saposisi. Malaikat kudu sadarnya ada di jeung malaikat sebagai malaikat ulah ngaku-ngaku manusia. Manusia kudu sadar di jeung sebagai hamba Allah jadi manusia ulah ngaku malaikat. Setan kudu sadar bahwa nyana di jeung sebagai setan ulah ngaku-ngaku manusia. Iya kan kadang-kadang setan ngaku manusia. Beungeut teh beda kan setan. Kunaon yang ngileuk ka dieu heran aya. Wallahu a'lam bimuradi. Ya Allah ya Rabb. Nah, manusia kadang-kadang ngaku malaikat, naudzubillah min dzalik. Malaikat kadang ngaku setan, setan ngaku jadi manusia. Iyalah nu keliru. Ieu nu keliru. Setan baik, manusia baik. Ulah saling ngaku, ieu mah manusia ngaku jadi setan. Atau setan ngaku jadi manusia atau dibalik. Lain dibalik maksudnya setan kesurupan ku manusia. Atau manusia kesurupan ku. Tuh, kali di leher. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, posisi urang sebagai manusia istiqomahkeun manusialah urang. Ternyata orangana hayang kembali jadi manusia nu seutuhna, manusia nu benar-benar manusia,
manusia nu bener-bener manusia hese. Urang mah kasurupan bae. Habib Rozak bae kasurupan pejabat tuh. Iya kan seolah-olah kesurupan aja. Apa digantung begitu kurang? Nah, iya kan kadang-kadang kesurupan. Orang kalau kesurupan ku setan mah dipencet, kesurupan ku jin dipencet. Padahal di rombongan ini kesurupan kabeh. Udah tadi merencet, tadi di azanan bae kurang ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kembali ke jadi manusia seutuhnya ternyata hese. Sebab kudu memerdekakan sakumaha cek Habib tadi. Urang teh ieu kudu merdeka. Ternyata merdeka cuma bahasa. Lamun bahasa Jalaluddin Rumi mah mengapa engkau men-lockdown diri? Sama ti aing lain ti Jalaluddin. Atuh perdekakeun awak urang. Nah dia lumancak jadi untuk merdeka keinginan kahayang neuleuh kursi DPR hayang untuk merdeka neuleuh mobil baby band hayang untuk merdeka luhur teh baby band yang Lexus mah neuleuh Fortuner hayang untuk merdeka luhur teh Fortuner ge lah Avanza. Selama kahayang eta aya di urang moal merdeka leuwih sombong. Jeung berikut eta lah nu henteu merdeka itu. Nah, karena Allah nyeun langit berikut geusina malaikat, nyeun bumi berikut geusina manusia, perbedaan antara malaikat jeung manusia 180 derajat. Sebab malaikat mah sakumaha dijelaskan dina Al-Qur'an nurut ka Allah, eueuh nu maksiat. Tapi setan mah selalu maksiat. Manusia antara setan jeung malaikat. Ieu diurus manusia teh supaya sesuai jeung kahayang Allah. Allah nyiptakeun manusia supaya nurut ke Allah, sebab mungkin di akhirat bakal mere dua pambalikan, hiji surga, nomor kedua neraka. Sakit tuh baik. Kurang ku hari keur dibangun, jangan bangun surga apa jangan bangun neraka, kembali ke urang. Jelema di pasar ieu ngabangun pasar, ieu ngabangun pasar nokok, apakah keur ngabangun surga, apakah keur ngabangun neraka? Kembali ke jelema nu nyicingen toko. Jelema keur nyawa, ieu keur ngabangun sebenarnya apakah keur ngabangun dunia, apakah keur ngabangun surga, apa neraka gitu. Kembali ke nu tanu. Termasuk di pemerintahan, nyana jadi bupati, nyana jadi gubernur, jadi menteri, keur ngabangun apa ngabangun neraka, apa ngabangun surga, na tanyakeun ke bupati. Ulah serius ya. Jaki aya ge sarua bae. Ki Jamal anu tunggul bae kehe mah. Apa keur ngabangun surga, apa keur ngabangun neraka, na kiai ge sarua bae. Sarua. Jadi berarti kan urang keur ngabangun. Nah, melalui kecerdasan urang, cicing di mana bae tetapi urang ngabangun surga. Paradok. Lamun pemerintah ku ari keur ngabangun dunia anu ujungna bakal ka neraka, sementara kiai ngabangun ujungna ka surga, moal nyambung datang ka kiamat. Moal nyambung datang ka kiamat dia. Kiai nu aya di pemerintahan jeung kiai anu di luar pemerintahan, kiai nu di pemerintah mangabangunangan sakadar ngabangun kursi, jeung naon ieu mah nyampah da kursi. Maksudna sakadar dunia atuh mangga-mangga bae mah keur carita. Di luar eta keur ngabangun surga, moal nyambung datang ka irang. Moal nyambung datang ka kumaha ge disambungkeun ge mah sebab beda misi. Nah, ieu dari di dieu beda sebenarnya pemikiran. Aya nu keur ngabangun surga, aya nu keur ngabangun tetangga surga.
Jalain deh kader gemerengkut gitu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, supaya manusia sesuai jeung tujuan Allah, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun, meureun ibadah teh aya aturanna. Geus Allah nduhurkeun seorang hamba jangan atur kekasihna, kepercayaanna, dimulaikan dari Nabi Adam alaihissalam datang ke kanjeng Nabi Isa alaihissalam, diakhiri ku kanjeng Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini jangan ngatur supaya balik urang ka surga. Sakitu sebenarnya. Maka diaturlah melalui syariat fikih, geus diatur kudu aya hifzul akli, menjaga akal tuh menang dirusak, ketika dirusak baca Fathul Mu'in. Hifzun nasab, menjaga turunan perkawinan, berarti berikut hukum-hukumna baca di Fathul Wahid, Fathul Mu'in jeung sajaban. Hifzul mal, menjaga harta, ketika harta dirusak, dipaling, dikorupsi dan lain sebagainya, aya aturan hukumna baca kitabna. Nah, hifzun nafsi, menjaga awak urang teh kudu dijaga kesehatan. Maka Habib Rozak kolot-kolot dia selalu ngadahar obat kuat menjaga awak ya. Masya Allah, kalau masuk ingat ke almarhum Haji Mamin, kelempang yang anaknya naik mobil, ini dongeng Haji Mamin yang almarhum. Begitu di jalan di Jakarta kan baheula mah obat kuatnya cuma di Jakarta di urang Baruhut. Nah, nyeuna nomen ka Bapak, Pak, berhenti loh. Kenapa? Kita beli obat kuat. Kenapa? Apa biar gagah saya. Goblok teh jangan kolot. Budak makan teh jalur tolol di Jakarta mah. Obat kuat diembrakeun kabeh. Ai kuat kuno di pasar Kamis. Masya Allah kan. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hifzul nafsi, menjaga awak orang kudu dijaga. Berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain, kena sanksi. Nah, inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib mun dicaritakeun karun-karun apa ketika Allah nurunkeun toku, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali diuang tina teh nyaho jadi nyaho tak kelemburuan gara-gara komun, gara-gara corona jadi nyaho. Masya Allah, akhirnya berat apa? Oh, geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara, Spanyol, sabaraha ratus negara, terus kurang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona ayat terus. Tanya-tanya bisa benar. Ayah apa lu? Apa aja? Ya Allah, corona ayah di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan ayat dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungnya mah tujuanna cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona vaksinna geus dibuat ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, ieu di luar corona buatan mana. Lamun aya lewat Cina sorangan kaget, Amerika sorangan kaget. Berbarengan corona asli di Gusti Allah, wabah asli di Gusti Allah. Yang kaget jajinan aing mah lain posisinya toh. Kalau lagi marah aing rakyat aing. Sebabnya lagi semoga vaksinnya
jadi korbankan datang Allah dari bangsa 500 atau 1000 atau kan 500-an ribu manusia kaget perang ngadu antara Amerika dan Cina panjang tadi itu kan urusan politik dan ekonomi balik terus kan bukan sekedar pembuka apa yang ngerti orang sebab ngaji dalam mendengar di hese kabahasnya merawat terus ke Spanyol corona masih langsung ke Italia corona masih tidak tertangani hese kabah sebab langsung di Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia misalnya corona di lockdown kalau masalah emang di kita seperti itu di kita lantaran kami Nabi kasih jelaskan annahu kana adawah yang kasuhullah ada minyak Bukhari menjelaskan bahwa wabah itu kaum itu adalah merupakan adab siksa anu diutus ku Allah ditimbulkan ku Allah diayatkan ku Allah ada apa yasha kajelma anu dikehendaki ku Allah anu disiksa ku Gusti Allah mayoritas non muslim ditiba ku Gusti Allah ayah ulah kaget ayah walaupun hanya beberapa persen campur deh campur maksudnya asli jeung non asli masalah seperti itu lah. Nah, lantaran memang ayah ulah kaget. Lamun Jakarta di lockdown itu salah. Menurut agama ikuti aturan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran dikomando ke pemerintah, tanpa dikomando ke pemerintah itu kudu lantaran kata mah hadis Kanjeng Nabi. Cuma makanan diteruskan falaysa min abdin di ayah hiji jelema ya kaum anu kajadian kena tahun hayang usuh di badanihi ngalokdown cicing di negara ulah pamaman sobiro tahan uji sabar di riwayat Ibnu Khurali Ahmad hayang usuh di badanihi cicing lain di ulah dititah bukan benar dititah lain sabarangan maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdown bila kana itu ajri syahid lamun paeh saya wajib jelema mengkocak eta dibahas kan ku Imam Qurtubi dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani Ibnu Hajar kabeh ngabahas ulah begitu maca masyaallah karim kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Selasa, Bukhari dibaca kapan nih? Nah, iyalah ngeuk bohong, ngeuk henteu negara unsurna geus kapangi kan urusan negara. Tetapi urusan corona tetap butuh hati-hati sebab wakil urusan terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa turunkan ke Indonesia gara-gara kiai ceramah. Maksudnya ceramah kalau ini sekarang cara kiamatnya nama setengah ikhlas. Gara-gara difudoli, jadi posisi itu. Itulah. Orang tetap hati-hati maka ketika kemarin di lockdown Jakarta. Sababaraha tokoh agama sababaraha DKI Jakarta datang ke kaula bagaimana ini dan bagaimana ikut ini bagaimana masa enggak ada baca hadis karakter mengaku ikuti nggak usah takut sebab dikondisikan oleh pemerintah Indonesia tenaga luar biasa sekolah libur Pak eta ngaliburkeun sekolah nasional masya Allah kantor libur kemudian hilir libur obat dilibur-liburkeun nah ikuti heula ikuti kemudian ulah patek tiga berpikir nabi ikuti aja sarua sebab urusan anak ayah walaupun bisa beberapa persen maksud ikuti tak pula
ikuti aturan Kanjeng Nabi. Ketika urang cicing dinu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika urang cicing di daerah anu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus main geus suruh ngomong. Suruh Indonesia. Nah, ini kan model di Indonesia. Apa modelan? Modelan kan bisa besok keren. Enggak ya deui, besok aya deui. Masa apa gitu. Tapi seperti itu lah kayak anak ikut. Yang ikan cerita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturan Anda maka karena memang wabah itu ada ulang geus ditilah di dieu ngaji libur. Kali ngawak ke hubungan. Libur kan ngaji. Kemudian itu naon ngaranna Jumat libur. Tarawih libur. Tinggal masyarakatku kiai mantap. Libur kabeh. Melahirkan carita lain libur. Cuma sekedar teknis supaya orang mana mulai datang lagi sebab penumpukan Jumat. Maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilong. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Dan menyikapi tentang wabah tetap perlu hati-hati walaupun kurang bertanya-tanya ayat dulu. Sebab informasinya kurang kan jelas. Ketika orang ada yang pemerintah, ya. Ketika orang ada yang dari seseorang polisi, wah ya polisi. Ketika orang ada yang TNI, lah. Orang ada yang dokter, orang akan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter diurang sarua bae. Dokter sababaraha dokter enggak ada seperti di Indonesia cek dokter. Cek anu ini deh wabah. Dokter make kebingungan menguras. Jelas lah ketika seperti eta, berarti kula sok ingat ka Abu Nawas bae. Jelema duaan beungeutna aku dasar. Awak aku, kulit aku, sagaran aku, lamun teu ngomong, aku bae. Kembang yang hiji tukang bohong, hiji bener hiji mah bener lah bohong hiji mah bener deh bohong. Nah ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan gitu orang jalan kemana cenah ieu bener nah menuju satu tempat beneran tadi kita di mana anu kembar tadi beda Abu Nawas dia anu kembar hiji bohong hiji bener bae tah. Cuma orang nanya, kemana nyari? Nanya kan kamu mana sih Abu Nawas? Ini nanya kamu bener orang kesini berapa? Nanya kamu jawabnya ke aku, beli ke aku hesek. Nah itu terus di Indonesia aku ada orang kembangan. Nanya kemana hesek orang? Orang nanya ke bupati lagi ke makin jauh. Pakai masker. Selama lagi bupati ke mungkin lah. Iya, gubernur iya selama. Ya, baru bisa. Ditanya orang ke polisi lagi. Jangan, ketika kurang aku, ya boleh aja. Ini sebenarnya ada nggak? Saya tidak tahu. Nah ini kan kembaran karena. Nah, ketika kembaran itu udah ditanya si Abu Nawas, masih keliru orang. Dia untuk menentukan itu Abu Nawas, menentukan sikap orang jalan kemana. Ayah di diri orang. Mungkin sih tanya kan, nah beres tanya ke kembaran terus. Beres, nanya kalau bener, waduh itu mau, nanya kalau mau berarti bener. Ayo orang mah ayah di diri orang. Saran aku mah nggak enak. Aja kan sekolah di desa. Abu Nawas. Nah, gedean belah katu, berarti katu. Gedean kemeja berarti kemeja. Kayak kalau bukan siap.
filosofis. Lantaran di desa belah itu desa saya masuk serieran. Lamun urang di desa belah lu masalah lamun awewe di desa belah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyikapi tentang wabah tetap kurang berhati-hati. Apapun yang terjadi, ikuti aturan kanjeng Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah ulama ada usul ke bupati, usul ke gubernur tambah di 2 bulan. Lockdown minta ditambah. Permasalahan anak tempat rekreasi sepi. Karangbolong biasa dikunjungi kurang sepakan kali. Biasa dikunjungi kurang Cikupa, alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi, hotel sepi. Terus alhamdulillah. Lain sekitar hotel masjid sepi. Alhamdulillah. Bahkan ayat kabingung menyikapi tentang corona, bingungna sebab ayat teknik kanjeng Nabi. Urang maut ku corona mislu ajri syahid. Atau urang paekeun mikirna di lembur urang aya corona sarua mislu ajri syahid. Atau di negara urang padahal mah di negara urang zona hijau, tapi orang maut saat wabah datang mislu ajri syahid. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani menjelaskan seperti itu. Nah, anu mandak di corona. Di project tadi batiknya corona. Dan dari para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian. Minta izin ke gubernur WH termasuk Pak Bupati. Minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati, bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah. Jalan kumaha, mandian kumaha, bungkus kumaha, kemudian kubur kumaha. Kan mesti atur. Kalau kanjeng Nabi, geus instruksikan seperti itu berarti kaifiat geus atur. Nah, kalau minta Pak Gubernur, waduh ini bahaya. Jadi izinan. Padahal kalau kita jelaskan tentang sebutan, ulah tentang kasuruzon. Sampai saat akhirnya nak kiai dan kiai bentuk. Sholat baik sih nggak corona. Iya, sudah nggak kena corona sih bisa satu sih. Ngomong doang saya cair sih. Udah sikapi tetap baik. Ulah dalam pemerintahna, ulah dalam sasana, tetapi dalam wabah teh aya. Terbukti di luar negeri parah. Per detiknya sekian juta manusia anu terinfeksi corona. Lupa ini sejuta sekian. Ya selama pokoknya masih juta sekian. 100 juta sekian. Masih kena kualitas bisa teratasi. Diurangi masih perlu hati-hati, maka orang kudu ngalockdown soal. Ayam busuk di badan au fi baitihi sabir ya'lam annahu la yusibahu ila ma kataballahu lahu. Moal aya luka keunaan di wabah corona kecuali istirahat tulisan ada Gusti Allah. Tetapi orang kudu menjaga awak kesehatan kudu. Nggak bisa tahajud kumaha awak negeri, nggak bisa duha kumaha awak orang gering. Ketika orang perang di kafir awak orang gering ke kumaha perang. Orang buka pemajikan, orang gering ke kumaha naik kanan. Kali jadi toilet doang biasa. Jaga awak tetep aja ditita nggak jaga awak, masya Allah kan ini. Ya, ditita nggak jaga awak, jaga kesehatan. Kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tetap kudu hati-hati. Per detiknya masih kene aya anu ribut antara kiai dan masyarakat, ustadzna dan masyarakat kudu ribut.
Ini kalau bermangat ini keberanian kemana ini bagus tetap lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ia pun unsur asli. Ketika ditelusuri wari ayah unsur-unsur lain asli semua. Dia nyawa insya Allah 100% nyawa. Lain 90 100%. Urusan di Indonesia nyawa insya Allah bahkan 175%. Lebih. Tapi itu urusan pribadi kula udah insya Allah. Lamun dana sampai 450 triliun nyaho disalurkan jaki nyaho jadi teman dijelaskan anu jam sumbangan ke masyarakat nage nyaho sekian 100 sekian triliun kan karasa PMT KPH mari nang biarkeun duit bener oh kan itu ya Allah ya Rabb ayalah urusan konstitusi itu urusan pemerintah tapi tetap kurang untuk menjaga kajian hukuman ya mestinya menjaga maka ketika orang dititah ulah Jumatan di dalam dina Fathul Muin ayat dina kitab pikih-pikih na ayat tiga kurang teh disesuaikan antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu kurang di dalam lamun memang meneran karena khauf oh masalah lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan ulah Jumat engke dosana ka polisi nah eta polisi tinggal bae polisi kurang tonton di akhirat nah sia gaji teu sabaraha goblok waris dia ka neraka ka rasa sia udah ditunjuk rame-rame ini lamun bacaan kitab teh dina enteng tuh kesulitan maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan tanda tangan sia dosa aing tanggung sia tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia ayo polisi boro-boro nanggung jawab sia patek sia buat eta keur carita lalagaan tapi seperti eta nah ketika orang di lockdown instruksi pemerintah bayang kusu fi baladi au fi baiti cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah wajib disumbang eta lamun teu nyumbang pemerintah awas kena wabah pemerintah kudu disumbang urang dagang ulah keluar ulah tani ulah ai dahar kudu ai disumbang henteu ieu lah jadi kendalana maka dina kitab usul fikih ta'arud amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok kumaha paradokna cicing dititah tapi teu disumbang andai kata urang teu boga naon cicing diibah nurut ka pamarentah pae lamun keluar kena wabah pae mana sia di zaman usul fikih ge nah cicing diimah teh disumbang ku pemerintah bakal pae kelaparan keluar aya wabah kena wabah pae deui lantaran urang cicing bae teu kuat ya keluarlah dagang aya wabah pae mendingan pae diimah apa mendingan pae kena wabah ayo sia urang lalu cerita ngaji sampai ka dinya otak urang bongkar permasalahan jadi orang jadi santri, jadi ustaz, lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika ayah wabah, iya bener-bener apa itu? Cara mandianana, cara nyalakeunana, cara mungkusna, cara nguburna. Geus lengkap dina Bukhari syarah Bukhari geus aya. Jeung syarah-syarah hadis anu lain. Kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang, Banten khususna supaya nyaho teh izin gubernur jeung bupati enggak sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu kaulah teh dikejelaskeun tapi nyana teu mere silahkan dosana jamnya kabeh eta waktu lalagaan tapi itu sebenarnya awal teh ieu bakal sekedar penjelasan oh masalah nah ini Bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak
Ya alhamdulillah perdetik di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa SPBU ya. Lah iya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti itu ikuti. Sebab geus beneran aya. Urang mang sakumaha tadi cekel kler bener aya. Oh nanya ke mana tuh urang? Tanya. Lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiai ulah. Nya teu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain. Sebab bupati ge gubernur ge instruksi ka luhur. Nya insyaallah ngerti. Sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol, udah tenang aja. Berarti ngertinya. Nanti kita berdua nyahoeun berarti urusan corona, tetapi ikan instruksi ikuti, ulah datang ke gontok-gontokan. Mentak pula nyontohan libur ngaji paling awal Jumat libur, ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah yang penumpukan. Maksudnya orang mamana ulah nyaba ke daerah haram. Ketika di lockdown Jakarta termenang keluar ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown, cek pemerintah tidak boleh kemana-mana. Sebenarnya kita kudu capek polisi segala nyorotan tarang, nyorotan tarang. Atau lalu nyorot ke kami bosan batu 130, wow. Lagi pedi mah 250, ya. Atau emangnya nama kering salilana. Ada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teu capek. Lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek, polisi moal capek, lockdown cicing di imah insyaallah lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di toriko geus leuwih awal kita ngalockdown sorangan tanpa aya wabah, tanpa aya taun, tanpa aya corona. Lockdown urang sorangan cicing di kamar lagi, kamar anu paling sepi nu teu pernah kajamah ku sasaha cicing di ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah, memerdekakeun diri eta nu paling hese teh kan ngamerdekakeun ya. Sebab lamun geus merdekakan dina jelema pinter tapi teu merdeka capek, jelema bodoh tapi merdeka ngina. Aya hiji kiai boga anak awewe geus. Anak awewe mah hayang kawin teh kan kanu pinter. Kabeneran. Aya jawara teu ngaji teu masantren garupaan kiai. Wow, udang-udangna beudeung. Surbana. Wow, we pamana itu badai 3 lapis. Ih, mantap. Penampilan prima. Langsung alamar sekali ngomong 2 kali, waduh, kiai na kurang jeli mata hati. Diterimalah pajar kiai. Akhirnya terjadi perkawinan. Sehingga perkawinan malam pertama atau kehilah cek pamajikanana cek anak kiai teh kak kula mah ragu ka kakak emang benar sapra kawin 2 pada penting kakak teh salat ini maksudnya kumaha salat teu kurang ieu teh salat jika kakak mah teu nyawa mah kudu salat kakak bisa teh si wudu bisa bener wudu wudu naon wudu wah cek pamajikan aing moal aing deui nyanyi teh moal andai mah wacilaka ieu bagus deui mah ka ari mandi junub nyahotan teh mandi junub teh maksudna naon wah beres geus lah ka malam ieu urang ulah terjadi nanaon nya sare biasa saperti di deuleunana teu wudu teu salat 2 penting teu wudu teu salat 3 penting teu wudu teu salat mandi biasa sedangkan bapak makan ceramah saudara-saudara sekalian bapak jamal masalahnya
Kalau ada orang yang tidak pernah sholat, kalau ada orang tidak pernah wudhu, tidak pernah mandi, itu mah sama dengan babi. Kan ceramah kan gitu kan? Babi itu rupanya saja manusia tapi tidak wudhu, tidak sholat, itu adalah babi. Eta anak teh ya barang isu-isu ka 4 poe ka 5 poe bebeja ka bapak di kamar babi. Waktu bapak mau pentungan manja ya bapak. Babi di kamar, wah asup ka kamar. Mana babinya? Eta. Mana? Eta di luar kasur. Ini masalah kisia, heuh eta babi. Neng, kok bisa disebut babi sih? Cak abah pan jelema teu wudu, jelema teu salat eta babi salaki neng teh teu wudu teu salat. Ih bener babi cenah. Akhirnya sih mereka banget sih gula mah kayak pepegatan deh kayaknya nih. Ulah pepegatan tenang. Tenang. Kayak kok abah ditanya heula. Begitu dipanggil ditanya, Aisyah sebenarnya asli saha? Kula pendil. Ngaji ente nyaho ente soal rukun wudu ente nyaho. Soal rukun sholat ente. Sia teu pernah sholat ente. Alhamdulillah. Cak bapak. Cik neng kan alhamdulillah. Kieu neng. Urang teh kapan dititah magahan jelema. Ngahaja-haja mah urang muka pondok pesantren supaya boga santri dek di pagahan rukun wudu hese maning magahan salah. Maning magahan santri urang. Jadi ini sudah bingung-bingung tadi santri urang pagahan ku urang supaya bisa wudu, bisa mandi dulu, bisa sholat, bisa baca Quran. Teu kudu loba santri bisa ngadidik salaki neng wege beuh pokona mah hebat jasa. Insyaallah cek si neng jaheul tuh kan aya di akhirat teh mah haji jaheul cak haji jamal di raha sedekah asa di kostum atuh nya mami itu enggak yang kibudoli sarwana lah boga santri tilu teu bareres kabeh sararusah diusiran teh kitu ku aing dengan didik jelema seperti eta geus aya di imah urang jadikeun santri urang. Neng, ieu jadikeun santri urang sanu nyaho. Ieu teh jadi jelema anu luhur menurut Allah. Terserah abah teh kos kitu mah kula mah mangga bae. Ayeuna dipadaha. Ini di alif lempeng datang kali teh. Atuh anu tatarina wau supaya jadi alif lempeng. Maka obat kuat mah. Dipagahan. Alhamdulillah bisa baca Quran, bisa baca kitab, bisa baca tafsir. Masya Allah. Kabelah dieuna maca sholawat, kabelah dieuna zikir, ternyata jadi alhamdulillah. Si neng na bebeja ka abahna bah. Ieu si abah bisa ngadidiki emang abah mah pan geus dibere lauhil mahfuz. Nu mantap dikawinkeun ge neng ieu teh lain sajawara-jawarana. Didikeun urang tapi geus aya tulisanana bakal jadi wali Allah. Masya Allah. Nu mantap ulah kaki. Bisi ente boga pamajikan bodoh. Eta mah babi beneran. Ya Allah, lamun urang nyaritakeun Mama Bakri. Ieu keur carita dongeng Mama Bakri. Almarhum almarhumah sempur jelema anu kiai teh ditarima norekat, ustaz teh ditarima norekat, nu ieu teh ditarima begitu aya tukang adu koto. Tukang adu koto. Datang ka Mama Bakri. Hayang zikir, silakan. Langsung